Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina ieu kesempatan urang bakal diajar ngeunaan rumpa kakawih. Tah, naon ari rumpa kakawih teh? Rumpa kakawih teh nyaeta puisi anu sok dilagukeun. Rumpa kakawih dibagi ku dua unsur, nyaeta unsur rumpaka jeung unsur kawih. Unsur rumpaka patalina jeung sastra atawa puisi, sedengkeun kawih patalina jeung karawitan atawa seni musik. Rumpaka kawih teh aya dua jenis, nyaeta rumpaka kawih buhun, diantarana kawih es lilin, cikapundung, sorban palid, bubui bulan. Sedengkeun rumpaka kawih kiwari diantarana nyaeta peuyeum Bandung, Karatagan Pahlawan, budak jalanan, Lesiran, Mojang Priangan, Tanah Sunda, jeung rea-rea deui. Bedana rumpaka kawih buhun mah ditulis make patokan sisindiran, sedengkeun upamana rumpaka kawih kiwari ditulis make patokan sajak bebas. Tah urang tengetan ieu contoh rumpaka kawih kiwari nyaeta Tanah Sunda, sareng rumpaka kawih buhun nyaeta es lilin. Dina es lilin rumpaka kawihna teh ditulis make patokan sisindiran. Urang lajengkeun kana bedana antara kawih, tembang, jeung kakawihan. Kawih mangrupa rakitan basa, mangrupa dangding anu henteu kauger ku patokan pupuh. Sedengkeun tembang kauger ku patokan saperti pada atawa bait, pada lisan atawa baris, guru lagu, jeung guru bilangan. Contoh tina tembang ieu teh nyaeta pupuh. Salajengna aya kakawihan. Tah kakawihan mah dihaleuangkeun dina kaulinan barudak saperti hompimpah, cing ciripit, jeung oray-orayan. Dina kamakaranana loba sajak anu dijieun rumpa kakawih, disebutna teh musikalisasi sajak, saperti sajak ku Diswana nu judulna Tresnaning Tresna dimusikalisasi ku Dian Hendrayana, dina Jandela Kembang Impian tina sajak Dedi Widiagiri, sarta Malati ti Gunung Guntur karya Wahyu Wibisana. Ayeuna urang medar ngeunaan unsur-unsur rumpaka kawih. Unsur-unsur rumpaka kawih teh aya 5. Anu kahiji nyaeta tema, rasa, nada, amanat, jeung purwakanti. Tema nyaeta gagasan pokok anu rek ditepikeun ku pangarang. Rasa ngajiwaan eusi kawih. Rasa dina kawih karasana sabada dihaleuangkeun. Nada teh sikep pangarang kanu maca, ngabalukarkeun ayana suasana nu karasa ku nu maca atawa ku nu margepkeun. Lajeng amanat nyaeta rasa pangarang nu karasa kuno maca atawa nu ngaregepkeun kawih. Pamungkas aya purwakanti nyaeta sarwana kecap atawa sora dina ungkara kalima. Cik urang tengetan rumpaka kawih ieu dihandap. Ieu rumpaka kawih teh mangrupa rumpaka kawih Karatagan Pahlawan. Naon jejer atawa tema dina rumpaka kawih Karatagan Pahlawan teh? Sabada urang ditengetan, jejer atawa tema dina kawih Karatagan Pahlawan teh nyaeta perjuangan atawa cinta lemah cai, sabab eusi rumpaka kawihna mangrupa carita kumaha tihot-hatna para pahlawan dina bajuang pikeun bangsa jeung nagara. Sok sanajan nepi ka kudu ngorbankeun harta jeung nyawana demi nagara nu raharja. Lajeng aya nada jeung suasana. Naon nada jeung suasana dina kawih Karatagan Pahlawan teh?
nyaeta dumasa rupa kakawih ieu katangan si kapangarang yen hayang ngabejaan kanu maca yen ari pahlawan teh nu bajuang keur ngabela bangsa nagara jeung lemah cai. Tina sikap eta urang salaku nu maca bisa ngarasa reueus kana jasa-jasana pahlawan. Salajengna aya rasa. Sabada dihaleuangkeun ieu kawih teh miboga rasa anu ngeunaheun. Dina unsur musikna, nalika dihaleuangkeun rasa sumanget teh karasa pisan ngagedurna, utamana dina meka cinta lemah cai. Lajeng aya amanat. Amanat tina ieu rumpa kakawih teh nyaeta urang kudu nurutan kawani para pahlawan dina bajuang, ulah hariwang dina ngabela bangsa jeung nagara sok sanajan kudu ngorbankeun harta malah nepi ka nyawa sorangan demi nagri nu raharja. Salajengna aya Purwakanti. Purwakanti dina ieu kawih teh aya dua, nyaeta Purwakanti runtuyan jeung Purwakanti rantayan. Berjuang keur lemah cai lali rabi tur tegang pati, eta mangrupa Purwakanti runtuyan. Sedengkeun taya basa menta pamulang tarima ikhlas ridho keur korban merdeka, ieu mangrupa padalisan rantayan. Bedana nyaeta upama dina padalisan runtuyan mah ieu aya dina tiap baris, sedengkeun dina Purwakanti rantayan mah ieu aya dina sapadalisan atawa sabaris. Sakitu anu tiasa didugikeun. Hapunten bilih aya kelepatan, hatur nuhun kana perhatosanana. Hatur nuhun.